Sambaran, Pak. Ayo sambaran. Mudah-mudahan. Bener, Pak. Ngarisan ya. Lumai, Pak. Kumaha, Pak? Ayo, isuk-isuk. Aduh. Bener, Pak. Bener. Yang ini. Mang Ded atur nuhun tos di video. Siap, Pak. Aduh, naon ieu teh? Isuk-isuk mah daup. Arekan mah. Iya bener di pura teh mah yeuh. Aduh. Bener. Pura mah ngerengkel kieu. Aduh. Kumaha teh teh? Dipulitkeun, Pak. Aduh. Teh, anu mang Yus. Aduh benar tuh. Pengaris ya, pengaris ya, Pak Pagi. Heeh, aduh. Nunggu Mang Deto videonya. Wabuan ya, sahabat. Ya, Pak. Eh, mantap. Guys. Sambaran lagi, guys. Guys. Lumai, guys. Wah. Mantap, salam susut leho. Ini ti isuk aing mah. Hey. Kok nama salam susut leho, Mang? Tarik coy, ayo tadi kianya kau tegar orang, ih, ayo tarik lah, tarik, mantap coy, yuk coy. Wah, benang coy, badannya. Mantap. Salam sut leho lah, sip, mantap. Sambaran ngegulusur, ai sambaran lama, sambaran biasa. Tapi tahu nih antara lobster jeung keuyeup gitu. Belut. Enggak tahu nih. Wah, tah. Tuh candai euy. Dur. Belut gimana? Belut. Belut telah nilainya tage belut kuana nama. Babon, guys. Kalem, babon. Gede ka dieu. Babon. Babon, guys. Babon di mantap. Ngalarisan euy. Mimitian HD pokona mah teh aing nu berangkat teh lah geus berenang can aing mah bener. Aduh kumaha berarti lamun can berenang mah dipur ieu teh nya dipur ieu mah heeh gitu mantap ca salam susut leho lah mantap. Babon
Mantap. Mabonci dolar. Mabonci dolar. Pak. Mabonci dolar. Ampun, kena ya. Daripada di golonos, lapur ngantur pisan.